Bismillahirrahmanirrahim. Beres alamat hopat kantun alamat jazm dinamatan walil jazmi alamatani asukun wal hadfu. Maksudna pikeun nganyahokeun i'rab jazm teh eta aya dua ciri nya eta hiji sukun dua hadap. Hiji sukun dua hadap sanajan tina hadap teh kabagi dua. Ai hadap teh naon? Hadap teh miceun, aya miceun harap elat, aya miceun nun alamat ropa. Berarti lamun dirinci mah jadi sabaraha? Jadi tilu, hiji sukun dua hadap harap elat, tilu hadap nun kitunya. Ieu oge sarua jeung nu geus-geus bahwa sukun asli nya suku lain sukun asli. Sukun asli alamat jazm hadap mah niabah atawa gaganti tina sukun. Wa amma sukunu payakunu alamatan lil jazmi. Maksudna sukun nyirian dina irob jazm tengan dina satempatnya eta dina fiil mudore anu soheh akhir. Naon soheh akhir teh? Anu can katerapa naon-naon tungtungna. Tegesna fiil mudore anu lam fiilna lain harap elat, lain alif, lain iya, lain waw. Ari fiil mudore tingkah jazam pasti kaasupan ku amil jawazim. Engke diharap aya amil jawazim diantara nak lam. Yan suru kaasupan amil jawazim lam dibaca lam yan sur. Beres tah. Wa amal hadfu payakunu alamatan lil jazmi. Maksudna ari hadap nyirian dina tingkah jazm teh dina dua tempat. Hiji dina fiil mudore anu mu'tal akhir. Tegesna fiil mudore anu lam fiilna kaluaran tina harap elat. Fiil mudore tingkah jazmna ku dipiceun harap elatna. Contoh lam yagzu. Asalna yagzu. Asalna pisan mah yagzu nya eta nu bangsa wau atawa lam yarmi. Asalna yarmi eta nu bangsa iya atawa bangsa alif. Lam yakhsha. Asalna yakhsha. Hiji ta. Nomor kedua dina fiil mudore anu alamat ropana ku tetepna nun. Berarti dina fiil lima nya. Nya eta fiil mudore anu katerapan ku alif tasniyah wau jama' ya muprodah mu'anasah mukhotobah. Tihala fiil lima dina ropa tenawan. Yap'alani, tap'alani, yap'aluna, tap'aluna, tap alina kalimana. Keur tingkah nasab ka asupan amil nawasib layaf ala lantaf ala layaf alu lantaf alu lantaf ali kadelali. Ayana dina tingkah jazm ka asupan amil jawazim berarti akur jeung tingkah nasabnya ngan ganti amilna ku lapad lam. Lam yaf'ala, lam taf'ala, lam yaf'alu, lam taf'alu, lam taf'ali kadelali. Beres tah alamat jazm gitunya. Kantun paslun al-mu'robatu kismani. Cekap heula. Wallahu a'lam bisawab.